Urang kadanan cara Siti Rubaitul Adawiyah. Siti Rubaitul Adawiyah mah asal isuk-isuk bae muka jandela aju cai dibalangkeun gubrak ka sisi. Engke isuk deui kitu diperhatikeun we ku tatanggana ieu teh si Rubaiah osok micenan cai ti peuting ti kamar cai naon kulantaran sering jasa eta teh diintip. Aju nanya ka Siti Rubaiah teu daek ngajawab barang diintip horenganan nyana mah cai mata na teh ku sieun sieunna ka Allah kurucun datang ka dikaemberkeun. Kaemberkeun kurucut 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 utang ke isuk-isuk dibalangkeun cai mata datang kokos gitu. Guys, tobat. Tobat urang hiji-hiji ya Allah ya Rabbi hampura Gusti mata abdi. Mata teh lain abdi nu Gusti dititip ka abdi. Abdi mah teu miboga kana mata teh da mata Gusti kemudian ngabogaan watek ku Gusti dipasihan watek mata teh indah neuleuh nu indah teh resepeun mata Gusti. Lamun abdi terus nutur-nutur ka hayang mata neuleukeun nu indah bae atuh terus bae abdi doraka neuleuh nu indah neuleuh nu kasep neuleuh nu geulis dan lain-lain sebagainya Gusti hampura mata abdi Gusti tina dula deuleu kaluar ti aturan Gusti. Mata ku urang ditobatan sok datang ka ngurucut cai mata mencan ngurucut berarti can bisa orang tobat. Ya Allah ya Rabbi Gusti ieu mata teh anu Gusti ieu ceuli teh anu Gusti Gusti dititip di abdi boga watek ceuli teh ngadenge kana anu merdu-merdu suara-suara nu merdu Gusti boga aturan Gusti teh tina ceuli teh tita ngadengekeun kalam-kalam Gusti kalam-kalam Rasul Gusti kalam-kalam uraian-uraian ulama Gusti ieu ceuli teh pake ngadedengekeun ngadenge ngadenge ucapan-ucapan nu teu bagus nyanyian-nyanyian nu diharamkeun ku Gusti pake ngadengekeun gibah omongan-omongan adu domba jeung sajabana eta teh kapan dilarang ku Gusti be lamun ieu anu ngomongkeun ditampung di ceuli abdi anu adu domba ditampung di ceuli abdi ieu teh meureunanan jadi dosa Gusti lamun engke Gusti di akhirat ieu ceuli teh dihampura ku Gusti meureunanan cukup jang ngojay di neraka ieu dosa ceuli ceuli bae ge astagfirullahalazim Gusti hampura dosa ceuli abdi sok mulaian tobatan ceuli urang datang ka ceurik urang. Ya Allah ya Rabbi sungut teh lisan teh sanes anu abdi nu Gusti dititip di abdi kita lobakeun maca Quran maca sholawat zikir jeung mapatahan mauizatul hasanah kat satungtung aya nu narimana jeung aya elmuna di abdi nah ieu teh ku abdi lisan teh henteu digunakeun sakumaha mistina ku abdi teh geuninganan pake ngeunahan ngomong sadaekna kadang-kadang ngomongkeun gatur kadang-kadang dan lain Gusti lamun ieu dosa lamun ieu dosa ngomongkeun jeung ngomong-ngomong anu dilarang ku Gusti henteu dihampura meureun di akhirat abdi teh bakal ka neraka ku sebab lisan hampura Gusti lisan abdi astagfirullahalazim sok tobatan gitu. Encan pernah kan urang nobatan khusus model kos kitu can pernah. Komo datang ka ceurik. Ya Allah ya Rabbi ieu leungeun teh anu Gusti Gusti hampura leungeun titipan ti Gusti. Ieu teh ngabogaan aturan secara syariat Gusti teu meunang pake cukal cekel lain cekeleunana mah dan lain-lain sebagainya. Jadi titah teh ieu leungeun teh pake nyekel Al-Qur'anul Karim, pake nyekel kitab, pake nyekel nu dihalalkeun ku Gusti, tapi karasa ku abdi ieu leungeun teh horenganan loba kaluar ti aturan Gusti. Gusti Gusti lamun ieu di akhirat abdi teh teu dihampura ku Gusti tina dosa leungeun meureun abdi ngagejebur ka neraka ieu cukup di neraka ku leungeun bae oge. Masya Allah. Tuh. Nah, ieu beuteung tobatan Gusti. Ieu beuteung teh pake eusi kadaharan Gusti. Beuh satungtung ieu pake eusi kadaharan anu halal Gusti teh meureunanan laturido ka abdi. Tapi lamun ieu beuteung pake eusi anu teu halal, kaya ning hasil korupsi, hasil maling, atawa memang nyata-nyata eta dahareun teh haram, tina zat tiada dahareunana dahareun anu dilarang ku Gusti, nu meun anu diharamkeun ku Gusti, misalna daging babi nu haram, daging anjing anu haram, daging kuya anu haram, daging orai dan lain sebagainya. Abdi pernah kos karitu tobatan ku urang atawa tina bebelianana teu make ijab kabul atawa duit pake meulina Gusti, ieu teh duit nu pake meulina teh horenganan duit teu bener, tobatan ku urang. Beuteung datang kaduh asana meureun lamun henteu ditobatan, lamun henteu ditarima tobat abdi beuteung meureun abdi di akhirat ka neraka. Sok geura tobatan. Dubul kubur suku kabeh tobat. Masya Allah, eta kakarak tobat fil Islam. Eta teh tobat Islam teh kos itu teh. Kuari mah urang naik ka jero keyakinan urang, tobatan tina penyakit-penyakit batin urang. Ieu teh lamun zahir bae mah Gusti loba nu bararagus, kadu ge zahir doang mah loba nu bagus, tapi barang dibelah ternyata kadu teh di jero nu ngora teh, anu buruk teh, anu teh amis teh, gara-gara aya panyakitan teh di jero na kitu keneh berbagai-bagai. Ieu awak abdi teh aya batinna di jero, batin teh di jero kolbu teh horenganan aya penyakit-penyakit, di antara penyakit teh ria, hayang kalem na lain ku Gusti tapi hayang kalem ku makhluk. Gusti, abdi ibadah anu nita ibadah Gusti, tapi hayang kalem na ku makhluk. Gusti, hampura Gusti, urusan tak ku urang hayang kalem ku makhluk. Boga rasa abdi teh, boga rasa pinter abdi teh, boga rasa gagah abdi teh, boga rasa segala-gala, jabatan aya di abdi, kapinteran aya di abdi, kakawasaan aya di abdi, batur teh rarasaan aya di handap, neuli jelema teh rarasaan teh asa kabeuli, wah ini beuli jeung hulu-hulu sia. Ujub, takabur diomongkeun, ujub mah boga rarasaan urang teh, ijabul mari binafsi, rarasaan urang asa punjul ti batur, asa leuwih ti balerea. Nah, ieu boga perasaan kos kitu teh kapan eta teh dosa. Ya ujub, ya takabur, ya ria, ya hubul jah, hubul mal, hubul riasa. Wabe eta teh penyakit batin. Koret penyakit batin Gusti, kunaon atuh abdi teh ieu boga penyakit teh koret Gusti. Padahal mah geus nyaho jasa unggal ngaji ge Gusti, dunia teh titipan ti Gusti. Abdi teh meunang neangan dunia teh jang jembatan ka Gusti. Di luar eta mah meurananan ieu teh bakal nyiksa ka abdi. Gusti, ulah dibere penyakit koret abdi, tapi nu aya di diri abdi penyakit koret teh lain lalagan, hook jasa kana dunia teh, boro-boro ka batur ka dulur ge hook jasa. Hampura Gusti, ieu penyakit koret. Sedangkan penyakit koret mah ieu kabehan bararoga, mun teu ditobatan ka bawa paeh cilaka. Mulai sok kira obat awak kurang tina urusan zahir, tobatan Islam berarti. Kuari mangge sakadami kurang terus nu inget ditambal-tambal ditobatan terus datang ke urang bisa cerik. Urang teh tengah peuting jam 2 jam 3 hudang yang cerikan dosa, yang cerikan dosa. Gusti, umur abdi ayeuna geus mencapai 60 tahun Gusti, mangkaning umat Kangjeng Nabi Gusti nu terakhir mah teh jauh ti anjeunna 63. Lamun 63 abdi teh Gusti ngan ukur 3 tahun deui dibere modal jang ibadah ka Gusti ge eta ge lamun datang boa isuk boa pageto Gusti, ieu mah nu geus sampura Gusti, andai kata teu dihampura Beuh, meureun awak abdi teh disate, digejeburkeun ka neraka. Bayang-bayang kurang neraka, kemudian bayang-bayang urang ngagejebur ka neraka. Lamun teu daek ceurik keneh bae, berarti urang boloon jasa. Boloon berarti awak urang. Dah, lamun masih keneh teu daekeun ceurik, urang di dinya nyeungeut lilin. Lilin ieu seuneu dunia disebut ge kembang api manugos jeung majasena asli mangke di neraka anu geus jutaan tahun di neraka. Ih, ngegebur-gebur ieu bae heulanan ye. Ye lilin curug urang ka lilin ge. Set. Panas henteu sia curug? Panas. Ayo coba belum. Wih, panas. Belum. Panas. Komo di neraka sia. Komo di neraka sia. Isin kos ieu bae ge panas sia teu kuat. Komo di neraka sia. Ayo sia. Hah? Ayo sia tobatan. Tobat. Urang datang ka boga perasaan awak urang teh dibalangkeun ka neraka. Tah, bayang-bayang ku urang seuneu neraka anu geus ribuan tahun, jutaan tahun. Kemudian urang anu bakal ngagejebur kadinya kulantaran teu dihampura dosa ku Gusti Allah. Urang ku belon-belon, lamun urang ayeuna mah ditangkap polisi, urang datang ka ceurik. Padahal lah di polisi mah paling ge urang diinterogasi, kemudian urang itu dikapenjarakeun mungkin 1 tahun, mungkin 2 tahun, tapi kabeh careuri. Atut teh atut teh sakitu sugina menyeng. Wawan menyeng. Iqbal ceri kabeh nu diasupkeun ka penjara. Di dunia ceri sapira deuk diasupkeun ka penjara, dibere dahar, dibere nginum, malah dingeunang ke ka ditu nama, tapi ceurik bae lantaran terasing di babaturanana, terasing tina perusahaan dan lain sebagainya, ceurik nyana. Ieu mah urang deuk dibeuleum mah nya teu ceurik. Mah nya teu ceurik deuk dibeuleum. Tah ieu tidak ceurik awak urang. Pamajikan urang aya ceurik lamun deuk lebaran teu meuli selop. Ceurik ka urang. Nying cerikan selop. Aya dosa mah teu dicerikan goblok tah awewe tolol. Teu kabeuli BH mah ceurik. Komo lamun babaturanana geus kiricik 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 kiricik. Ka urang geus bebeja deui bae ka. Tadi ngaji ka Cilongoknya. Heuh. Emang nyaritakeun naon kitu tadi cak salakina nyaritakeun naon? Kula mah teu pati ngadengekeun ka. Emang naon gitu? Yang eta bae babaturan kula Siti Sopiah teh bau koroncong gede ka. Koroncong gede. Bu, bagus jasa bagus. Ku kula ditanya cenah meuli di Tangerang. Oh, bangun hayangan teh hayangan. Lamun ku urang dari tembalan, manyun bae, Pak. Manyun bae tah jeung bebe jajana ka balikeun bae atuh kadanan cara ditu mah tuh 55 koroncongna ka. Iya, duka kage lain teh hayang meulikeun ngan kan ieu kan can boga duit sampai bae ceurik carindul mata. Kos kitu mah cindul mata tah. Leungit dunia cerik teu kabeuli emas, cerik teu kabeuli selop, cerik dicandung mah lain cerik dia bunuh diri. Kos kadar itu bae careurik bae, tapi eta neraka dosa urang nu bakal ngasupkeun ka neraka teu pernah ceurik urang. Ya Allah ya Rabbi, teu pernah ceurik, aneh. Dumantak cak Kangjeng Nabi ceurik, coba maneh yang cerikan dosa lamun teu bisa ceurik tabakau cecerikan. Cecerikan heula urang tengah peuting. Pamajikan ngadengekeun. Ka haji ceurik-ceurik naon ge. Terus be dilekeun ku pamajikan. Cek haji mah kos lain ceurik tah mah cek teh. Cerik, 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 cerik. Sapeting, dua peting, cerik. Tilu peting, cerik kurang. Nah, cecerikan. Ge pamajikan ge lain deui ka urang. Sopan. Kayak nanya nya Kak, eta si peting jam 3 sok cerik, cerik nang ulah hayang nyaho lah. Lain kalau mah hayang nyaho bae cerik naon sih. Shh, rahasia. Lain gitu Kak, maksudnya besi ditolak cinta doang Kak. Siapa sok kitu bae, aing tobat ka pangeran geus kolot ieu. Emang emang tobat kudu ceurik? Ya, siapa dasar bodoh. Ceurik. Kakak geus bisa emang ceurik. Aing kakarek ceurikan doang. Ceurik asli mah can bisa. Hese jasa. Penting mah aing teu daek ceurik, geus tilu penting teu daek ceurik. Coba neangan bawang. Aing teh cerikan supaya cerik beneran aing ieu. Cerikan ayo. Urang mah di nu loba jelema cerik, ai di kamar tilok cerik teh kiai tolol dan kos kitu teh. Lamun aya jelema keur ngariung bae ge pohara jasa beuh ngadoana ge datang ka ngurucut cai mata ai di kamar tilok. Tilok cerik bala tilok ngadoa-doa aca. Eta ria teh kos kitu. Geus sih mah sorangan mah di kamar urang cerik yang cerikan dosa awak. Sia lamun ieu datang ka teu dihampura ku Gusti Allah, meureunanan sia dibeuleum, digujubarkeun ka neraka. Kuat moal sia, sok bayang-bayang ku urang. Lamun urang dikejar-kejar polisi bae ge urang hayang ceurik, lamun urang dikejar-kejar ku jelema nu nagih bae ge urang hayang ceurik, lamun urang ayeuna dihina ku jelema bae ge urang hayang ceurik, lamun urang dicarekan ku jelema urang teh dek ceurik bae, lamun urang ditangkep polisi dek ceurik bae, kunaon dek digejeburkeun ka neraka urang teh dek ceurik. Usahakeun supaya ceurik, mulai tobat, belajar, sok gerak. Ieu mah keur carita di nagara ieu mah ja istitabah murtad baja henteu urang bae kuari mah tobat sorang. Mulai urang kadanan cara Siti Rubaitul Adawiyah. Siti Rubaitul Adawiyah mah asal isuk-isuk bae muka jandela aju cai dibalangkeun gubrak ka sisi. Engke isuk deui kitu diperhatikeun we ku tatanggana ieu teh si Rubaiah osok micenan cai ti peuting ti kamar cai naon kulantaran sering jasa eta teh diintip. Aju nanya ka Siti Rubaiah teh dek ngajawab barang diintip horenganan nyana mah cai mata na teh ku sieun sieunna ka Allah kurucun datang ka di kaemberkeun. Kaemberkeun kurucut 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 tangke isuk-isuk dibalangkeun cai mata datang kokos gitu. Di urang ge aya isuk-isuk dibalangkeun cai kiih aki-aki. Siti Rubeah mah cai mata tobat sieun ka Allah, ai urang mah di urang aki-aki. Ai nini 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 mah geus teu kaburu kawadahan ngompol. Tak eta kan teu bisa urang mah kos kitu. Masya Allah kan. Guys, tobat. Tobat urang hiji-hiji ya Allah ya Rabbi hampura Gusti mata abdi. Mata teh lain abdi nu Gusti dititip ka abdi. Abdi mah teu miboga kana mata teh da mata Gusti kemudian ngabogaan watek ku Gusti dipasihan watek mata teh indah neuleuh nu indah teh resepeun mata Gusti. Lamun abdi terus nutur-nutur kahayang mata neuleukeun nu indah bae atuh terus bae abdi doraka neuleuh nu indah neuleuh nu kasep neuleuh nu geulis dan lain-lain sebagainya Gusti hampura mata abdi Gusti tina dula deuleu kaluar ti aturan Gusti. Mata ku urang ditobatan sok datang ka ngurucut cai mata mencan ngurucut berarti can bisa urang tobat. Ya Allah ya Rabbi Gusti ieu mata teh anu Gusti ieu ceuli teh anu Gusti Gusti dititip di abdi boga watek ceuli teh ngadenge kana anu merdu-merdu suara-suara nu merdu Gusti boga aturan Gusti teh tina ceuli teh tita ngadengekeun kalam-kalam Gusti kalam-kalam Rasul Gusti kalam-kalam uraian-uraian ulama Gusti ieu ceuli teh pake ngadedengekeun ngadenge ngadenge ucapan-ucapan nu teu bagus nyanyian-nyanyian nu diharamkeun ku Gusti pake ngadengekeun gibah omongan-omongan adu domba jeung sajabana eta teh kapan dilarang ku Gusti beuh Lamun ieu anu ngomongkeun ditampung di ceuli abdi, anu adu domba ditampung di ceuli abdi, ieu teh meureunanan jadi dosa Gusti. Lamun engke Gusti di akhirat ieu ceuli teh dihampura ku Gusti, meureunanan cukup jang ngojay di neraka ieu dosa ceuli ceuli bae ge. Astagfirullahalazim Gusti, hampura dosa ceuli abdi. Sok mulaian tobatan ceuli urang datang ka ceurik urang. Ya Allah ya Rabbi, sungut teh lisan teh sanes anu abdi, nu Gusti dititip di abdi. Kita lobakeun maca Quran, maca sholawat, zikir, jeung mapatahan mauizatul hasanah kat satungtung aya nu narimana jeung aya elmuna di abdi. Nah, ieu teh ku abdi lisan teh henteu digunakeun sakumaha mistina ku abdi teh, geuninganan pake ngeunahan ngomong sadaekna, kadang-kadang ngomongkeun gatur, kadang-kadang dan lain. Gusti, lamun ieu dosa, lamun ieu dosa ngomongkeun jeung ngomong-ngomong anu dilarang ku Gusti henteu dihampura, meureun di akhirat abdi teh bakal ka neraka ku sebab lisan. Hampura Gusti lisan abdi, astagfirullahalazim. Sok tobatan gitu. Encan pernah kan urang nobatan khusus model kos kitu, can pernah. Komo datang ka ceurik. Ya Allah ya Rabbi, ieu leungeun teh anu Gusti, Gusti hampura leungeun titipan ti Gusti. Ieu teh ngabogaan aturan secara syariat Gusti, teu meunang pake cukal cekel lain, cekeleunana mah dan lain-lain sebagainya. Jadi titah teh ieu leungeun teh pake nyekel Al-Qur'anul Karim, pake nyekel kitab, pake nyekel nu dihalalkeun ku Gusti. Tapi karasa ku abdi ieu leungeun teh horenganan loba kaluar ti aturan Gusti. Gusti, Gusti, lamun ieu di akhirat abdi teh teu dihampura ku Gusti tina dosa leungeun, meureun abdi ngagejebur ka neraka, ieu cukup di neraka ku leungeun bae oge. Masya Allah. Tuh. Nah, ieu beuteung tobatan Gusti, ieu beuteung teh pake eusi kadaharan Gusti, beuh satungtung ieu pake eusi kadaharan anu halal Gusti teh meureunnanan latur ridho ka abdi. Tapi lamun ieu beuteung pake eusi anu teu halal, kaya ning hasil korupsi, hasil maling, atawa memang nyata-nyata eta dahareun teh haram tina zat dahareunana, dahareun anu dilarang ku Gusti, nu meun anu diharamkeun ku Gusti, misalna daging babi nu haram, daging anjing anu haram, daging kuya anu haram, daging orai dan lain sebagainya. Adik pernah kos karitu tobatan ku urang, atawa tina bebelianana teu make ijab kabul, atawa duit pake meulina Gusti, ieu teh duit nu pake meulina teh horenganan duit teu bener, tobatan ku urang. Beuteung datang kaduh asana meureun lamun henteu ditobatan, lamun henteu ditarima tobat abdi beuteung, meureun abdi di akhirat ka neraka. Sok geura tobatan, dubul kubur suku kabeh tobat. Masya Allah, eta kakarak tobat fil Islam, eta teh tobat Islam teh kos itu teh. Kuari mah urang naek ka jero keyakinan urang, tobatan tina penyakit-penyakit batin urang. Ieu teh lamun zahir bae mah Gusti loba nu bararagus, kadu ge zahir doang mah loba nu bagus, tapi barang dibelah ternyata kadu teh di jero nu ngora teh, anu buruk teh, anu teh amis teh, gara-gara aya panyakitan teh di jero na kitu keneh berbagai-bagai. Ieu awak abdi teh aya batinna di jero, batin teh di jero kolbu teh horenganan aya penyakit-penyakit, di antara penyakit teh ria, hayang kalem na lain ku Gusti tapi hayang kalem ku makhluk. Gusti, abdi ibadah anu nita ibadah Gusti, tapi hayang kalem na ku makhluk. Gusti, hampura Gusti, urusan tak ku urang hayang kalem ku makhluk. Boga rasa abdi teh, boga rasa pinter abdi teh, boga rasa gagah abdi teh, boga rasa sagala-gala, jabatan aya di abdi, kapinteran aya di abdi, kakawasaan aya di abdi, batur teh rarasaan aya di handap, neuli jelema teh rarasaan teh asa kabeuli, wah ini beuli jeung hulu-hulu nasia ujub. Takabur diomongkeun, ujub mah boga rarasaan urang teh, ijabul mari binafsi, rarasaan urang asa punjul ti batur, asa leuwih ti balerea. Nah, ieu boga perasaan kos kitu teh kapan eta teh dosa. Ya ujub, ya takabur, ya ria, ya hubul jah, hubul mal, hubur riasa. Wabe eta teh penyakit batin. Koret penyakit batin Gusti, kunaon atuh abdi teh ieu boga penyakit teh koret Gusti. Padahal mah geus nyaho jasa unggal ngaji ge Gusti, dunia teh titipan ti Gusti. Abdi teh meunang neangan dunia teh jang jembatan ka Gusti. Di luar eta mah meurananan ieu teh bakal nyiksa ka abdi. Gusti ulah dibere penyakit koret abdi, tapi nu aya di diri abdi penyakit koret teh lain lalagaan, hook jasa kana dunia teh boro-boro ka batur ka dulur ge hook jasa, hampura Gusti ya penyakit koret. Sedangkan penyakit koret mah ieu kabehan bararoga, mun teu ditobatan ka bawa paeh cilaka. Mulai sok kira cukup ku koret bae ge jang ngojay di neraka. Jia teu kumaha? Ai imah mah gedong dua tingkat, di sisi aya masjid keur dibangun, boro-boro naon nya mah nempo ge henteu. Bener tuh, asana di lemburnya mah rendah. Tuh kan. Nah, aya RT ge datang kadinya atawa anu ditugaskeun merenya nang kadinya mah kadinya bae. Hai, ayu bae heulana nu sejen ke aing mah sekaligus. Jelema sugih mah itu. Tungtung aman nu susah deui, nu susah deui giliran nyana henteu mere koret. Pek bae di dunia mah eueuh masalah, tapi di akhirat emang bakal moal nyiksa. Ji, emang dunia nu saha? Dunia nu Allah, bisa dagang ku Allah, dibere untung ku Allah, titipan ti Allah, cak Allah dek dikamanakeun sia eta dunia, sia na ge nu aing, cabut sia roh sia paeh dunia na sia na wabeh ditinggalkeun kabeh, tinggal sia menghadap ka aing, ditanya sia ku aing. Koret penyakit koret teh kumaha? Urang lamun teu ngaji teu asa dosa eta koret. Henteu asa dosa eta koret, Masya Allah. Tapi ku ngaji mah oh horenganan paegan cekang jeung Nabi, dunya mah halaluha hisabun wa haramuha iqab. Salamet mata, salamet ceuli, salamet irung, salamet suku, salamet leungeun, salamet beuteung, salamet dubur kubul, salamet suku, salamet leungeun, horenganan orang teh penyakit koret dan salamet. Bukhlu al-hasad, penyakit hasud, penyakit penyakit batin tadi. Hayu kurang ditobatan, ditobatan, ditobatan. Kurang belajar tobat, naik sepeda ke belajar heula mimiti ngolong, tas ngolong ngabatang, tas ngabatang kasadel. Baheula mah kitu, kapan jauh sepeda gede leutik. Kuari budak kuari mah sepeda rodana tilu heula. Aduh geus tilu diangkat kuari bisa tere bisa. Urang mah teu baheula ngolong heula. Beuh, can pabeulit jeung urang di suku urang. Ngaguling deui, ngaguling deui. Mantak jelema baheula mah sukuna eueuh nu mulus. Eueuh nu mulus cedaan kabeh. Sebab naon? Atuh kena jari-jari mah lulu. Tuh ngolong tas ngolong ngabatang di ngabatang bae geus sababaraha minggu kakarak naik ka sadel. Beuh, awewe mah mun belajar boro-boro datang ka sadel, datang ka batang ge eta teh geus selesai. Naonna wallahu a'lam. Tah tobatan urang tobat ka Gusti. Masya Allah belajar. Belajar lamun naik sepeda, belajar lamun nulis, belajar maca Quran ge tina ngejah heula haju ngahijikeun kakarak maca, belajar tobat ge sarua belajar. Ke lamun geus belajar urang bisa, lamun geus bisa datang ke ahli. Naik motor ge mimiti belajar bisa bisa boh ahli, lamun geus ahli naik motor di camping camping ge jauh masalah. Boh naik motor geus kukumaha ge tewat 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 geus jauh masalah. Belajar heula, naik mobil ge belajar heula, belajar ke bisa ge bisa lihai. Naik sepeda belajar geus belajar bisa geus bisa lihai. Urang tobat kunaon teu di belajaran heula, pelajaran geus belajar ke bisa geus bisa ke lihai. Lamun geus lihai urang salah saeutik tobat, salah saeutik tobat, salah saeutik tobat kabelah dituna, lain diuk di masjid, lain diuk di kamar, lain diuk di musola, tapi keur lempang ge astagfirullahalazim wa atubu ilaih, Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih, astagfirullahaladzim. Keur leumpang, keur naik mobil gitu terus astagfirullahaladzim, Masya Allah, Masya Allah ya dosa. Gusti, asal bentang dengan awe, astagfirullahaladzim, Masya Allah, Masya Allah. Siapa seserian heran ini mah tuh istighfar tuh. Eta ahli ngaranna, geus ahli, geus di jero hate geus teu kudu make sungut. Ieu mah aya jelema astagfirullah, astagfirullah, astagfirullahaladzim, aya eueuh jelema bae cicing bae. Lain kitu, jero hate astagfirullah. Ieu mah keur contoh doang. Jero hate astagfirullah, astagfirullahaladzim, hampura mata abdi, hampura ceuli abdi, hampura irung abdi, hampura sungut, astagfirullahaladzim, ceuli abdi hampura, astagfirullahaladzim, terus hampura beuteung abdi, hampura, astagfirullahaladzim, suku abdi hampura, Gusti, terus terus. Lihei ngaran, lihei ngaranna. Urang geus belajar terus bisa kuari lihei, lihei selalu istighfar. Keur leumpang istighfar, keur diuk istighfar, di nu loba jelema urang geus lihei, di jero hate teh istighfar bae, geus jago deui. Hanya Allah anu maha uninga, ya'lamu sirra wa akhfa. Allah maha uninga, nyahoeun kana jero hate, nyahoeun kana samar-samar. Allah mah nyahoeun ka diri urang. Urang keur istighfar ka Gusti Allah, sanajan keur leumpang, keur diuk, keur di nu loba jelema, keur sorangan, keur ngedeng, istighfar ka Allah. Allah anu maha uninga. Tidinya urang teh lihei ngaranna. Lamun geus lihei disebut ge jagoan naik motor lihei jasa, jagoan nyupirna lihei jasa, jagoan naik sepedana lihei jasa, kamacul-macul jagoan maculna lihei jasa, tobat ge jagoan nyana tobatna lihei jasa. Dibere makom ku Gusti Allah, makom tobat. Geus aya di makom nikmat deui tobat teh. Tobat teh mah nikmat. Astagfirullahaladzim, Masya Allah, geus ngeunaheun, geus pindah, geus aya di makom tobat. Astagfirullahaladzim, nikmat istighfar teh geus nikmat sih. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Cek Gusti Allah, sia teh Zaid hamba aing, aing maha uninga. Ti mimiti sia belajar tobat, ti mimiti cecerikan datang ke cerik beneran, tina belajar haju bisa nu bisa kena aing kulantaran ikhtiar sia nyaan. Kabelah dieuna sia jadi ahli tobat teh lantaran setiap detik sia teh tobat, berarti sia teh anu loba babalikna ka aing. Ari nu loba babalikna ka aing nu kos kitu ngaranna tawab. Hartina tawab teh nu loba babalikna ka aing. Geus sia ku aing dibere makom, makom tobat, di ngaranan ku aing sia tah ngaranna tawab, nu loba tobatna ka aing. Nah, lamun Allah geus mere ka urang bahwa urang teh tawab, kuari asma Allah teh kapan aya asma Allah teh tawab. Geus cek Allah, innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sanjana Gusti Allah teh mikaresep ka hambana anu tawabin, loba pisan tawa tobatna, loba babalikna ka aing. Sedangkan Ki Zaid teh kapan cak tadi ge per detik per menit terus bae tobat ka aing. Geus ku aing dibere makomna makom tobat lantaran nyana na tawab. Sedangkan ai tawab asma Allah, berarti engke nyana bakal leleng tuh tobat teh kos kitu. Sebab naon? Sebab nyana geus dibere tawab, sedangkan tawab teh asma Allah. Engke bakalna manehanana ditajalikeun ku Gusti Allah, ku Gusti Allah. Lantaran manehanana mimitina belajar ngaleungit-leungitkeun dosa, kemudian manehanana teh ngasup-ngasupkeun sifat-sifat anu bagus. Tidinya bakal ditajalikeun ku Gusti Allah lantaran asma Allah tawab, dirina geus dibere tawab. Atau berarti engke boga perasaan nu tobat teh lain aing, lantaran di aing teh aya asma Allah tawab, sedangkan aya tawab ma Allah. Berarti nyana loba tawabna dibere ku Allah tawab, sedangkan tawab asma Allah, boga perasaan nu tobat lain aing, Allah. Bah, luhur jasa tah mah, geus luhur jasa tah mah. Ta eta tah mun geus kos kitu ceurik unggal peuting, ceurik unggal peuting, ceurik unggal peuting, ceurik. Aya di lembur ge nu kieu bae ceurik. Ditanya ku pamajikan, "Akak, kunaon ceurik bae?" "Hayangnya andung, Kakak." Gombal tah eta mah. Urang mah ceurik teh lain jeung cerikan dosa tuh. Kuari mah dibere ku Gusti Allah, ditajalikeun nu tobat teh da lain aing, Gusti Allah, sebab asma Allah tawab aya di aing. Eta mah kos kitu mah lain ku omong, ku rasa. Engke setiap nyada tobat rarasaan teh Allah. Engke deui neuleuh jelema-jelema nu tobat, anu keur istighfar di masjid, nu keur istighfar di mushola, nu keur istighfar di mana bae, eta teh ditajalikeun ku Gusti Allah sebab dirina geus boga makom tobat. Eta teh nyana ditajalikeun tek lain nyana nu keur istighfar teh, asma Allah nu nyanding ka jelema eta. Ketika ya jelema astagfirullahalazim, kadenge ku ceuli urang mah sungut nyana, suara nyana, tapi ku wali-wali Allah mah lain deui, ditajalikeun ho horenganan nu keur tobat teh aya asma Allah nyanding kada nyana. Moal pati-pati nyana istighfar lamun teh digerakkeun ku Gusti Allah. Ngan ku urang mah anu jauh keneh teu karasa, ku wali Allah mah kanyahoan. Nu mantak wali Allah mah asal jelema ngalirik, oh, ahli tobat, kanyahoan. Sebab naon? Aya tanda. Nah, sebab nyana geus pengalaman dina tobat.